Kalau belum ya subscribe lah dan jangan lupa nyalakan loncengnya. Kalau enggak, retak ginjal akan kubuat. Capek ya, ini nanjak. Lumayan deh tanjakan lagi meni jero gitu. Kumaha dia ieu bisnis ngarang endah? Moga bagai yang datang ka imah kaburu diguburskeun si eta teh si Soleh. Oh, dia mah aing ieu nanti hulu aing keras dituruban ieu ku panci nyalahkeun mah si bapung geus eta. Galak orangnya, Badung. Panggi beta ku aing seta dibere kelek saberi dong nama bau ya. Wih, mantap PTS gitu enggak. Aduh, hirup aing geus kieu bae, aduh. Pusing. Pang. Woi, Pang. Ka dieu kopi. Ngopi, ngopi. Geura bae lah, geura bae. Serius. Aduh, ngopi ulah aing ya. Tapi ook. Geus lah mabur. Bila tuh kali yuk. Ayo, ayo, siap, siap, siap. Kumaha bisnis? Bisnis mana? Geus ulin. Cewek. Ya, lah. Bar kesel bae. Tiis dah kopi tuh minum tuh. Enggak eh. Minum tuh kopi eh. Nah. Amis sih. Pesan we gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Pang. Mampus dia. Pahit kan? Kurang ya. Emang kopi yang mah pahit je. Oh, nu amis. Soalnya lagi ngejaga kesehatan. Atau alabatan dukun bae dia mau ngopi pahit. Abah aing kuari mah geus teu kopi pahit. Oh sih. Cuma aing kumanya aing keur ieu gitu, keur teu ngeunah awak sih teh. Jadi bawa yang kopi pahit bae, kayak masa lalu gua tau gak? Oh. Aduh, dah lama amat ya kuari. Normal orang tua. Aduh. Youtuber, youtuber, youtuber. Boy, YouTuber. Aduh, aing mimpi jadi youtuber. Beuh, badeng eta pertanda, subscriber aing naik. Aduh, sugan betul naiknya. Gawe naon be dia di lembur. Biasa bae kerek anggeus ngagebot bae. Oh, Meni bunga hati aing ge. Kepanasan bae. Di baju anyar. Beuh, asli ngagebot. Dia mah baju kurang bahan gitu aing mah. Enak sih deh celana ge. Baju bocah aing tuh. Beuh, alabatan promosi. Ari dah nginum non. Minuman aing geus bunga eta aing nyual pabeasan kolot aing. Naon ieu? Ayam, iya dia ayam. Wih, geura bae mah geura bae. Rame mah. Rok Ngeunah dia, anu ngeunah. kitu aing mah. Beneran teu kia ge pamali, teu kia lima. Geura bae dah aing mah. Ah. Tapi koin dipicin hook loba keneh. Geura bae beakeun aing mah. Oh, burung. Dongeng pamali. Kamana soalnya nyapang ieu beak ku aing geura bae tas eta. Atau geura bae jangan buka yang teu wani. Woi anjing. Beuh, tinggal amat saya tanya dek dendam main kelek encan bau. Beuh, jadi teh jelema. Beuh, bau dong nang tas eta kelek pentak pencetik mah. Minta kelek yang kira Ya tidak. Oh, Pentil. Ya. Anu nah. Anjing langit. Beuh, beuh geura bae ku aing seta. Kobok aing lah. Ku aing sendiri minum itu kopi. Kira aku pada satik nih. Ku sia tadi. Apa apa. Lah, pokoknya isuk sih ke antar aing we gitu. Soalnya udah bantuan kolot aing gitu sih. Woi, Naon? Ngomong ke urang. Naon? Kopi kamu. Kopi oplet doang ieu dari mah. Kan aing can minum. Woi, Naon dia? Udah tahan iman bro. Eh, maksud dia naon naburin kopi aing? Aing dia teh mah. Tanya kitu bapak aing jawara di dia di kampung. Udah nyawa-nyawa acan aing anyar dia. Sia nyawa teh eta ditabur kopi aing. Aing teh nyaho bos dia mah. Masuk lonjak dia. Anjing doang. Teh nyaho ieu naon? Wih. Budak sia salah kabur. Aing kumaha dak sieun. Oh iya nu anak jawara. Ah, tai anjing sia mah. Aduh, capeknya. Situ diajar ku budaknya. Udah nih kabur eh. Tinggal paeh meureun. Aduh, kemana nya? Kaburing lah. Mau ke jelema. Geus tanyakan we jeung urang. Lupa. Atuh kitu ge dia mah. Dukun. Weh, kenan oi. Hah? Kenan. Ya orang dak jeung acting teh atuh nya. Ah, ah, siap, siap, siap. Minum-minuman teh atuh nya. Saksikan bae asup tah. Ah, siap, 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 siap. Oke, ayo ngomong. Ayo. Aman ya salahnya. Oh, kalau Ojo itu aja lemah. Ih, dasar dia. Ah. Kapan dia dek diajar kok dia. Oh, atuh ilan kuring kuring deuleu sorot tina ya. Oh, macam-macam. Siap, siap. Gerak, action.